Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Corona, karya Aulia Syahda. Asal mulana ti negeri Sabrang, datangna teu bisa dihalang-halang. Virus corona mawa kabimbang, ngalengitkeun kasenang jajab kamelang. Duduh teuing, eueuh deui ririungan, eueuh deui jalma silih tepungan. Kabeh caricing di imah sewang-sewangan. Geus loba jalma nu jadi korban. Bahayana lain heureuyan, tetep kuatkeun kaimanan, ibadah jeung doa dibarengan. Ulah rewas jeung geumpeur, tetep ngajaga awak sangkan cager. Udar ider make masker, bersihan leungeun ku sabun jeung tong poho make hand sanitizer. Kudu rumasa loba dosa, gera eling menta hampura. Nedapi tulung ka nu maha kawasa, sangkan corona gera sirna ti alam dunia. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.